Dinalengan salah seorang pengusaha ngora di Kota Bandung, limbah atau kaisesa furniture atau potongan papan skateboard dirobah jadi mahakarya seni linuhung anu mangrupa jam tangan. Beda jeung produk sejena, eta jam anu diekspor ka sajumlah negara teh dicindekeun anti cai. Sareretan mah eta jam tangan kai anu ngajeng-jreng teh sarupa jeung jam tangan kai anu ilahar. Tapi satu tas diuji coba ku cara ditilemkeun ka jero cai kakara tembong bedana. Ku kaparigelan salah seorang pengusaha ngora asal Bandung eta jam tangan kai teh bisa tahan najan ditilemkeun kana cai. Cek beja eta jam tangan kai teh mangrupa jam tangan kai anti air munggaran di Indonesia. Prak-prakan nyeuna sarua jeung jam tangan kai sejena. Bahan dasar kai snorkeling tur tapinis Jerman anu ilaharna mangrupa limbah furniture atau potongan tina papan bahan nyen skateboard. Eta potongan kai teh dipola, dicetak, dilemes, sarta dicet samemehna. Geus kitu tuluy dipasangan mesin turta aksesoris. Ari anu matak beda aya tambahna proses pamasangan stainless steel pikeun penahan cai. Jeuk anu nyeun eta jam Lucky, prak-prakan riset jam tangan kai anti air teh dina nas-nasna butuh waktu anu lila. Tapi lantaran timna keyeng turta leukeun, kiwari mahakarya seni linuhung bisa dipake ku jalma rea. Lian ti dijarwalan di jero negeri, eta jam tangan kai teh diekspor ka sababaraha negara di antarana Eropa, Jepang, jeung Arab Saudi. Pertama kali dulu 1 tahun ya, lumayan dari mulai gimana cara bikin si dari kayu diubah jadi jam tangan itu 1 tahun. Kenapa sih jam tangan kayu? Karena unik gitu ya. Dulu karena Matoa ini pertama di Indonesia, jadi dulu belum ada kan jam tangan kayu. Saya ngelihat pertama kali jam tangan kayu itu di luar negeri, begitu ya langsung jatuh cinta. Feeling marketingnya jalan langsung gitu ya. Eta produk jam tangan kai anti air teh kapasing karena 2 pilihan warna, nyata ebony jeung maple. Eta jam tangan kai teh dingaranan singo anu kaidean tina ngaran sato singa anu boga sifat wijaksana, wanter jeung gagah. Sing sawai anu hayang boga eta jam tangan memang kudu ngodok sakuleuwih jero. Pangnak itu eta jam tangan kai anti air teh dibanderol kalawan harga 1,5 juta. Budi Hartati, Bandung TV.